Seluhur-luhurna pangkat kewalian dibandingkan jeung nabi eueuh nanaonan. Nihayatul aulia bidayatul anbiya. Puncak kewalian kakarak ngamimitian pangkat kanabian pohara jasa nabi. Sayyidina Umar, Sayyidina Umar istimewa jasa. Ketika di Mesir Bengawan Nil eueuh caian kering kerontang. Orang Mesir kabeh lapor ka raja. Raja teu bisa kukumaha. Gubernur maksudnya teu bisa kukumaha aya ge di Madinah. Umar bin Khattab coba laporan ka ditu. Laporan ke Sayyidina Umar, Sayyidina Umar Mesir pailit boro-boro nanaon tatangkalan geus teu jaradi Bengawan Nil eueuh caian. Masya Allah. Cek Sina Umar gancang cerita bener we nyeun suratnya na. Suratna ku kula dibacakeun lamun pak namun ditulis panjang ngan moal sebab surat ieu lamun dibacakeun bisa jadi pelet. Moal ieu mah bahaya. Haji Mamin geus nempo bae wah surat naon ieu, surat naon ieu. Aya I love you-an masalahnya. Kepada yang terhormat Bengawan Nil yang ada di Mesir. Saya adalah Umar bin Khattab, kekasih Rasulullah, kekasih Allah. Allah menghargai aku dan Rasul Allah menghargai aku. Kalau engkau wahai Bengawan Nil tetap kering, awas, aku laporkan kepada Muhammad dan aku laporkan kepada Allah. Hati-hati Bengawan Nil, mohon hari ini juga ketika surat ini sampai kepadamu, segera engkau harus ada air. Wassalam, Umar bin Khattab. Nyuratan geus lain ka jahe deui, nyuratan geus lain ka awewe deui, nyuratan geus lain ka atasan deui, nyuratan geus lain papada makhluk manusia, tapi ka Bangawan Nil disuratan. Segera bikeun ku ari ka ditu. Cara mikeunna kumaha? Angsongkeun ka dinya hese-hese amat cenah tinggal mikeun bae komo nyieun. Nuhun atuh guguran bae ka Mesir. Langsung kuru utusanana ka ditu. Coba Umar hebat henteu cek ieu. Aing mah kakarak ngadenge, menyakali di suratan. Lamun ieu bener-bener Umar haju terjadi aya caian, aing endek sujud di hadapan Umar. Aing jeung jadi murid nyana kajen gua kumaha ge. Moal kaluar ti nyana, aing mah dek nuturkeun jana bae. Awas ya surat. Tah, Nil, ya. Surat ti Umar tah. Ha. Eta kakarek ge samenit langsung terus 2 menit 3 menit cai ngagedean, cai ngagedean, jijak heueuh. Masya Allah, cai ngagedean, cai ngagedean, pohoan horeng geus aya di cangkeng nyana je. Atuh aing karendem ieu mah. Gegeraan bae ka ditu. Kumaha cek Sayyidina Umar? Tuan, kula mah geus moal nyaritakeun tuan leuwih nyaho. Kumaha? Tuan leuwih nyaho. Ayo sia deuk naon tuh ka dieu? Kula hayang jadi murid. Kula hayang jadi murid hayang cara tuan. Lamun sia hayang cara aing moal bisa. Eta mah pamere Allah. Mun kieu mah sia hayang jadi murid hayang ka Allah. Adapun dibere jeung henteu eta mah urusan-urusan Allah. Geus teh mah serahkeun ka aing, sia salah bae sok hayang hebat cara aing. Bloon sia. Tuh, sahabat ge dibloon-bloon atuh kumaha Haji Mamin, bloon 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 sia. Kumaha Habib Rozak mah ablaul bloon. Ya, ieu mah di dieu bloon kabeh. Maksudna ibadah teh hayang hebat. Lain. Hayang wusul ilallah. Nu ngawusulkeunna Allah. Huh. Cerita ke rumah Tuan Syekh, cerita Abu Yazid Al-Bistami, cerita Syekh Siri Sikti, cerita Syekh Ma'rufil Qurhi, cerita waliul auli, wali-wali Allah nu aya di urang. Tertarik sebab ruh urang keur damai, keur tentrem. Nu jelas mudah-mudahan kumpulna urang di dieu dijadikeun umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dicatat sebagai murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz, sehingga di akhirat diaku ku Kangjeng Nabi dihijikeun jeung murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani.